Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katampi cariosan ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu bahwasanya nyana Kangjeng Nabi qala eta parantos ngadau. Inna sanyanyana anja anu bakal paling salamet kum di antara ranjeun iraha yaumal qiyamati di poe kiamat. Salamet tina naon min ahwaliha tina pirang-pirang kengerian-kengerian di poe kiamat sareng teror-teror anu sangat mengerikan di poe kiamat. Wa mawaqiniha sareng bakal paling salamet tina tempat-tempatna engke di yaumul qiyamah. Ialah anu selama ieu ku urang diarep-arep, anu selama ieu ku urang dimohonkeun ka Allah Subhanahu wa taala, hayang salamet ketika urang balik ka alam akhirat teh, hayang salamet di poe kiamat teh. Salamet tina berbagai siksaan, salamet tina berbagai tuntutan, salamet tina berbagai kariweuh jeung kasusah di poe kiamat. Ari hayang mah mal begitu maut supaya langsung urang teh ka surga teu melalui proses-proses anu sangat mengerikan. Kabeh ge hayang mah kitu. Ieu ku Kangjeng Nabi ti ayeuna tos diwartoskeun ka urang sadayana. Seolah-olah Kangjeng Nabi teh nyarioskeun kieu, hei umat kaula, jalma anu bakal paling salamet, paling senang, paling nikmat engke di yaumul kiamat teh lain pejabat, lain konglomerat, lain pejabat belum tentu bisa amanat ngajalankeunana, konglomerat belum tentu bisa ngagunakeun hartana. Nya kitu deui jelema nu boga ilmu belum tentu bisa ngamalkeun ilmuna. Saha atuh anu bakal paling salamet di antara urang-urang teh? Aksarukum, nyaeta jalma anu paling loba di antara raranjeun. Alayya ka kaula naonana salatan sholawatna. Masyaallah. Begitu besarna pahala sholawat sehingga Kangjeng Nabi berani menjamin bahwa orang yang akan paling selamat engke di yaumul kiamat adalah orang-orang yang selalu memperbanyak sholawatna ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok bisa sih Kangjeng Nabi menjamin umatna anu paling banyak sholawat, yaitu orang yang akan paling selamat di poe kiamat? Sebab Kangjeng Nabi adalah satu-satunya orang yang pertama kali diberikan kesempatan oleh Allah untuk memberikan syafaatul udma kepada orang-orang yang dikehendaki ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika seseorang di ayeuna geus selalu menyebut-nyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sholawatna, di dalam munajatna, di dalam salatna, selalu menyebut-nyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piraku sih Rasulullah rek ngantep urang ketika urang keur aya dina kesusahan. Piraku sih Rasulullah rek ngantep urang ketika urang membutuhkan beliau. Iyalah keuntungan jalma-jalma anu daek sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atuh cenah geus bae lamun kitu mah urang teu kudu salat, teu kudu ngaji, teu kudu zakat, geus bae hirup teh ngalobakeun sholawat bae. Moal salat, moal kitu, moal kieu, moal ngajalankeun kewajiban, tetep bae. Ari kewajiban mah labudda misti tu urang dipigawe sebab eta kewajiban urang, tapi sholawat urang justru eta menjadi penambal urang. Penambal sholat orang belum tentu bisa husuk, sodakoh orang belum tentu bisa ikhlas, nyakitu deui ngamalkeun ilmu ge belum tentu bener,
dengan adanya sholawat ialah diharapkan supaya bisa menutupi kekurangan-kekurangan ibadah anu wajib dilaksanakan ku urang. Justru lamun aya jelema rajin sholawat namah tapi kedul ngalaksanakeun sholatna, malahan mah teu hayang ngalaksanakeun sholat, teu hayang ngalaksanakeun talab ilmu, justru ieu teh ceuk kuring mah jelema teh ngaledek ka Kangjeng Nabi. Nah kitu sebab Kangjeng Nabi puluhan tahun dakwah, ngorbankeun harta, ngorbankeun tenaga, ngorbankeun nyawa, itu mengajak umatna supaya daek menjalankan ibadah, supaya daek ngajalankeun kewajibanana sebagai hamba Allah, sareng supaya daek ninggalkeun perkara-perkara anu dilarang ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Terutama ngajalankan perintah Rasulullah berupa tolabul ilmi teh sangat penting. Tolabul ilmi teh naon sebabna? Sebab ibadah tanpa dibarengi ku ilmu bakal ditolak. Ketika seseorang rajin mencari ilmu dan rajin mengamalkan kana eta ilmu, maka wuduna bakal sampurna, salatna ge bakal sampurna. Nah, dengan ibadah anu sempurna iyalah diharapkan menjadi sebab masukna ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Numatak saur Kangjeng Nabi dina hiji hadisna, an Abi Hurairah sakumaha dicarioskeun ti Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abi Hurairah nguping ieu cariosan ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya nyana Kangjeng Nabi parantos ngadawuh, man salaka sahajalma anu mapai-mapai eta si jalma teh tariqon kana jalan, atawa sahajalma anu menempuh kana hiji jalan, ilal ilmi pikeun milari ilmu, salaka maka bakal mapaikeun, bakal menempuhkeun saha Allahu Allah bihi ka eta si jalma teh tariqan ilal jannati, kana jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu hadis upami disederhanakeun mah bahasana seolah-olah kieu, saha jalma anu daek menempuh perjalanan untuk mendapatkan suatu ilmu, maka Allah bakal nuntun ka eta si jalma bisa asup ke surga na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika seseorang terus dituntun ku Allah untuk menuju surga, saha anu bisa nyesatkeun ka eta si jalma, saha anu bisa mengkolkeun ka eta si jalma, sebab tidak ada tuntunan yang paling baik selain tuntunan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lumatak bohong lamun seseorang berkata, saya ingin masuk surga, saya rindu surga, tapi kedul neangan ilmu, dusta berarti itu si jalma teh. Naon sebabna? Sebab mustahil surga bisa diraih tanpa ilmu, sareng mustahil bisa asup ke surga tanpa ayat tuntunan sareng bimbingan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lumata ketika orang masih kena resep mencari ilmu, maka sing yakin husnudon ka Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti orang keur dituyun ku Allah, orang keur dituntun ku Allah untuk menuju surga na Allah Subhanahu wa ta'ala. Asal ikhlas wae dengan ilmuna, ulah kacampuran ku tujuan-tujuan anu lain. Wa innal alima sareng sanyana ari jalma nu alim, jalma anu boga ilmu sareng daek ngalaksanakeun kana ilmuna, yastaghfiru maka bakal mangmentakeun ampunan lahu pikeun eta jalma alim teh. Saha anu bakal mangmentakeun ampunan pikeun eta jalma alim teh? Man fis samawati, makhluk-makhluk Allah anu aya di langit termasuk malaikat, eta kabeh bakal mangmentakeun ampunan pikeun jalma-jalma anu baroga ilmu jeung daek ngamalkeun kana ilmuna. Ngan sing inget samemeh naik derajat kana tingkatan alim,
Jalma nu berilmu kekeh berarti orang kunci awalnya adalah tariqan ilal ilmi, daek menempuh jalan untuk mencari ilmu. Mustahil seseorang disebut al-alim lamun teu pernah daek diajar. Mal mungkin aya jelema ujug-ujug pinter bisa dakwah, bisa itu, bisa ieu tanpa menempuh proses perjalanan menuju ilmu. Ya meskipun upami ngudag-ngudagan hakikat mah bisa wae Allah memberikan ilmu secara langsung ka jelema, tapi kan kamaritos dibahas. Secara umum untuk mendapatkan ilmu adalah harus menempuh belajar. Wa man fil ardi sareng makhluk anu aya di bumi oge bakal kabeh bakal ngadaroakeun ka jalma anu alim teh hatal hiyatu fil bahri, nepi ka lauk-lauk anu aya di lautan oge milu ngadoakeun ka jalma-jalma anu alim. Masya Allah, begitu nikmatna jadi jalma anu alim. Ketika jalma alim kerek ngaguher, ternyata dosa-dosana aya nu mangmohonkeun ampunan. Ketika dohirna jalma alim teh keur merasakan kenikmatan dahar jeung jengkol jeung coel sambal ditambah dilalap-lalap anu lainna nikmat eta dohirna teh. Selain ti eta jalma alim age sedang menikmati kenikmatan anu batin, menikmati kenikmatan anu teu katingali ku dohir, nyaeta kenikmatan dipangmentakeun ampunan ku makhluk Allah anu aya di langit jeung ku makhluk Allah anu aya di bumi. Masya Allah, eta malam Jumat jalma alim keur ancul-anculan di luhur beuteung, hehehe atuh perku ngaji bae. Macana bosna jalma alim kuat poho ka pamajikan atuh henteu sakali-kali masuk inget, malahan keur ngaji kadang-kadang sok inget ka pamajikan teh panan. Eta urang dohirna mah urang keur menikmati sang istri, batinna oge urang keur menikmati ampunan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kusabab kitu jalma alim ketika beres bersenang-senang sareng istri teh akan mendapatkan dua kebahagiaan. Satu, kebahagiaan dohiriyah. Dua, kebahagiaan batiniyah berupa bersih tina dosa-dosa. Masya Allah, hantem terus Kang Usman. Beres ngaji ulah poho ka istri supaya mendapatkan dua kebahagiaan. Tambahan di cenah yang memperkuat barang pentak pamajikan teh cekang hudri teh. Nah sih makhluk-makhluk Allah anu aya di langit sareng anu aya di bumi kok daek amat ngadoakeun ka jalma-jalma nu alim. Innal ulamaa, sebab sanyana ari para ulama teh jalma-jalma anu boga ilmu teh warasatul anbiya'i, etalah pewaris para anbiya. Mana warisanana? Nyaeta ilmu teh. Lumatak sajalma anu mengejar ilmu berarti eta jalma teh keur mengejar warisan di para nabi. Ulah warisan kolot bae anu dibabeurik teh. Ketika perang Badar merebutkan warisan ti kolot mah, ieu ge warisan ti ilmu jauh lebih manfaat daripada warisan harta. Harta masa poe dua poe sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahun bisa rusak bisa beak, tapi ilmu moal aya beakna ilmu mah jeung kamanfaatanna bisa dirasakeun di dunia jeung di akhirat. Numatak berbahagialah jalma-jalma anu masih keneh diberikan semangat mencari ilmu. Di tengah-tengah kebanyakan orang ini lupa mencari ilmu. Mereka sibuk mengumpulkan harta, mereka sibuk mencari dunia, tapi orang tetap tidak melupakan mencari ilmu untuk bekal ibadah, untuk bekal menuju alam akhirat. Numataku penting-pentingna mencari ilmu teh lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Wa an Abi Dzarrin, sareng katampi sebuah hadis di Sayyidina Abi Dzar radhiyallahu anhu, annahu qala, bahwasanya nyana Sayyidina Abi Dzar radhiyallahu anhu eta parantos nyarioskeun,
Saur Sayyidina Abi Dzar qala alaihi salatu wassalam, parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dzarrin, wahai Abu Dzar, la antagdu, bahwasanya nyana ari kepergian anjeun di waktu isuk-isuk, wa fata'allama sareng mempelajari baban satu ilmu, min kitabillahi ta'ala, tina sebagian kitab-kitabna Allah subhanahu wa ta'ala. Berangkat isuk-isuk ti dia bisa jadi makna anu sabenerna nyaeta jalma anu berangkat isuk-isuk untuk mempelajari satu bab tina kitabullah. Sebab ketika jalma-jalma nu lain mah isuk-isuk teh sibuk neangan sarapan bubur, sibuk neangan jang-jajan budak, tapi ieu si jalma diberikan kesempatan ku Allah untuk bersemangat mencari ilmu. Atau bisa wae berangkat isuk ieu teh adalah kiasan pikeun jalma-jalma anu masih semangat mencari ilmu, bersegera mempelajari ilmu tina pirang-pirang kitabullah, khairun eta lebih baik laka pikeun anjeun min antusalliya, daripada anjeun ngalaksanakeun salat mi'ata rakaatin kana 100 rakaat, tegasna salat sunnah. Urang berangkat ka majlis taklim 10 menit atau 15 menit mempelajari satu bab tina kitabullah, eta lebih baik daripada salat 100 rakaat. Masya Allah. Tapi kunaon si beki dia beki ada rembung neangan ilmu teh, ya Allah ya Rabbi. Apakah geus ada rembung asup ka surga? Apakah geus teu kabita ku kenikmatan surga? Upi karela ninggalkeun tolab ilmu nu sakitu sakedeungna, padahal majlis taklim minggonan bapak-bapak paling lila setengah jam, jarang nepi ka anu sajam 2 jam minggonan. Bahkan kuring mah kuring lamun ngisi pengajian ti ibu-ibu paling lila 15 menit geus nyieun materi teh ngahaja tara leuwih ti 15 menit, berikut mukadimah teh 15 menit. Naon sebabna? Sebab ari ibu-ibu mah pan loba kesibukan, ngurus anak, ngurus suami, nyeuseut dan lain sebagainya. Matakan pengajian teh ibu-ibu mah kuluna mah ulah lila teuing, geus asal pokokna bae, nu intina bae, anu wajib nah hungkul sampaikan teh, ulah loba ting heureuy di majlis taklim yang ibu-ibu mah. Sebab ibu-ibu punya kewajiban anu lain anu wajib dilaksanakeun ku eta si ibu. Ulah nepi ka majlis taklim ibu-ibu kuat tepi ka 2 jam, bahkan anu setengah poe teh isuk ngaji nepi ka lohor. Ari salakina di imah gugurutu ambek-ambekan kusabab lila teuing pamajikanna di pengajian, bisa jadi doraka eta. Orang sana. Nu matak jadi ustad ke kudu bijaksana tuh, kudu ningali sikon. Ulah sampai ibu-ibu anu mencari ilmu teh jadi malah nimbulkeun dosa kusabab lila teuing di pengajian, sedengkeun ari kewajiban anu utamana nyaeta bakti ka orang ka suami terabaikan. Mati balik lamun kitu mah tuh. Atawa sarua bae ngisi pengajian bapak-bapak oge ulah hila-hila teuing, dal panjang-panjang teuing materi mah katamkep moal, arapaleun moal, nundutan anu aya madorot weh nu puguh mah. Naon sebabna? Jamaah teh kuat anu geus anu gugurutu teh ya, anu geus muter-muter wae kopeah nada kesel hayang buru-buru balik, tungtuna mah geus teu hayang ngadengkeun pengajian oge, rek balik kagok cenah ku ustadna. Nu matak ulah panjang-panjang teuing nyampaikeun tausiah mah. Ya minggonan bapak-bapak maksimal 1 jam, sederhana nama setengah jam isi materi teh, supaya jamaah oge henteu kesel mendengarkan ceramah, sareng supaya materi anu disampaikan teh katangkep, sebab nyampaikeunana singkat padat nepi ka bisa kabawa balik tah ku jamaah teh eta nu manfaatna.
daripada panjang-panjang materi dengan baralik tadi ngajian teuing gua imah lieur ngadengkeun lagi lah teu inget saeutik ketik acan nu kesel yang balik nah ulah sampai ka kitu komo eta lamun ngeusi tausiah atawa muqaddimah dina acara tahlilan misalkeun ulah sok ilela teuing beuh ieu mah tahlilan muqaddimahna kuat sajab can ke tahlilna deui sajab beuh hiji karunya ka jamaahna beuting geus lapareun beuting aya perlu rek ka mana kaduana karunya ka pribumina ih beuting pribumi teh arek kitu arek kieu atawa arek aya perlu arek aya semah maklum anu geus anyar kamaotan pernah aya jalmi nyarios ka sim abdi beuh cenah eta mah ustad teh meuli lila muqaddimahna teh sagala dibahas cenah eta arek tahlil teh kesel manten geus teu semangat maca al-fatihah ge nu tadina jamaah geus ikhlas arek ngadaroakeun mayit teh tungtungna mah kesel manten nya kitu deui nu boga imahna oge bating tunduheun bating carapieun kusabab geus masak geus itu geus ieu dan lain sebagainya berbeda lamun ngisi pengajian jeung santri di kobong eta marek 2 jam 3 jam kita jadi masalah naon sebabna emang santri mah geus khusus metak datang ka kobong ge arek nyerap ilmu arek nguyup ilmu ti guruna khusus moal rek naon deui kitu kulna mah wala antagdus sareng pastina jalma-jalma anu berangkat isuk-isuk wafat ta'allama sareng belajar baban satu bab minal ilmi tina ilmu umila bihi anu diamalkeun eta ilmu tia aulam yu'mal atawa eta ilmu teh henteu diamalkeun sebab ketika orang keur ngaji teh kadang-kadang mah tidak semua ilmu bisa dipraktekkeun ku urang bisa diamalkeun ku urang contohna jol datang waktu Idul Adha urang ngaji tentang bab haji tapi can bisa ngalaksanakeun haji da mah teu boga duit teh ya misalna nya kitu deui ketika urang belajar bab kurban sababaraha kali urang belajar bab kurban tapi selama ieu urang can bisa ngalaksanakeun kurban aku sabab teu boga duit bae tetep sekalipun belum bisa ngamalkeun kana eta ilmu khairun eta lebih baik lakapikeun anjeun min antusalliya daripada salatna anjeun al-faraqatin kana 1000 rakaat masyaallah. Nemata ketika sang ustad menyampaikan materi-materi anu sakira-kira ku urang can pati dibutuhkeun ulah sok anggap sepele misalna teh mah aya ustad ngabahas bab haji sedengkeun ari urang teh can aya niat ngalaksanakeun haji atawa can boga bekal jang ngalaksanakeun hajina ulah sok guru tuh dah ngaji dengan bab haji we puguhkeun aing can boga duit ngaji bab haji wae teh dan bisa ngalaksanakeunana ulah kitu naon sebabna tadi teh rek diamalkeun rek teu diamalkeun eta mah tetep lebih baik daripada anjeun ngalaksanakeun salat 1000 rakaat selain ti eta atuh ilmu moal buruk moal mubazir teu langsung dipraktekkeun oge sanu nyaho ketika urang geus sampurna menguasai bab ilmu haji tapi orang teu boga duit sanu nyaho aya tetangga ngajual tanah ujuk-ujuk mere duit ka urang atawa ngaberangkatkeun urang umroh atawa haji kan urang geus siap rek isukan rek paget oge siap berangkat naon sebabna urang geus siap ilmu teh kamari geus ateul hayang geura berangkat hayang geura ngamalkeun ilmu umroh hayang geura ngamalkeun ilmu haji teu saeutik zaman ayeuna mah jelema-jelema anu teu boga duit tapi bisa berangkat ka Mekah malahan teu ngimpi-ngimpi acan hayang ka Mekah kusabab tadi teh apan teu boga duit tapi teu disangka-sangka isuk-isuk geus meunang tiket bahkan geus meunang nomor pesawat aya nu mangmesenkeun aya nu mangongkosankeun berangkat umroh sekaligus diberi yang jajanna teh masyaallah
Wa qala alaihi salatu wassalamu sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama sahajal ma'anu mempelajari baban satu bab minal ilmi tina bab ilmu, liyu'allima dengan tujuan pikeun ngajarkeun deui eta ilmu teh annas ka jalma-jalma anu lain, tia maka bakal dipasihan lahu eta si jalma teh sawabu pahala sab'ina nabiyan 70 nabi. Masya Allah. Seperti tadi tia orang rajin ngaji bab haji padahal orang teh teu boga duit, atawa orang rajin ngaji bab kurban padahal orang teh teu boga duit boro-boro arek kurban, sanunya aya tetangga tanyakeun bab kurban ka urang terus ku urang diajarkeun, alhamdulillah ya Allah. Ternyata abdi teh teu sia-sia ngalap ilmu bab kurban teh. Sanajan abdi can bisa ngalaksanakeun kana ieu kurban teh, tapi abdi bisa ngamalkeun kana ieu ilmu dengan cara tadi teh ngajarkeun deui ka orang lain. Pahalana sawabus sab'ina nabiyan akan diberikan pahala 70 nabi. Masya Allah, Masya Allah. Wa qala alaihi salatu wassalamu sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man jalasa sah jalma anu calik indal alimi dicaket jalma alim sa'ataini dina jero 2 jam, 2 jam cicing gigireun jalma alim, au akala ma'ahu atawa barang tuang bersama orang alim, makan bersama sareng jalma alim lukmataini kana 2 huapan, 2 suap doang makan bareng sareng jalma alim, au sami'a minhu atawa mendengarkan ti jalma alim kalimataini 2 kalimat, au masya atawa lempang ma'ahu sasarengan sareng jalma alim, khatwataini 2 lengkah doang, naon tah pahalana a'ta maka bakal masihanhu ka eta si jalma saha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala jannataini 2 surga. Masya Allah. Diu 2 jam digigireun jalma alim bakal diberi 2 surga ku Allah. Cangkeul cenah 2 jam diuk gigireun jalma alim mah lila teuing. Ajak kiai, ajak ulama, ajak ustad untuk makan bareng minimal 2 huap. 2 surga bakal diberikan ka urang. Ngan sing era we atuh reda harengan 2 huap mah. Ngan ieu mah babasaan Kanjeng Nabi. 2 huap wae ge geus bakal diberikan 2 surga. Masya Allah. Sugana nu ngundang makan ka aing teh. Piraku nu ngundang makan-makan acan maka kuring ye. Atau mendengarkan kalimah-kalimah di orang alim, atau ngajak jalan-jalan bareng ke orang alim, 2 lengkah doang bakal diberikan 2 surga. Kullu jannatin, hari tiap-tiap surga eta nu bakal diberikan teh godena mislud dunya marratain, gedena ibarat 2 kali lipat surga dunia. Masya Allah. Dunia baik anu sakit luas na ieu engke mah jalma-jalma anu daek babarengan jeung ulama, anu daek makan bareng jeung ulama, anu daek mendengarkan kalam ulama, anu daek ngariung sareng para ulama bakal diberikan 2 surga. Setiap surga gedena 2 kali lipat dunia. Masya Allah, Masya Allah. Ia penjelasan dikutip ku Syekh Utsman Al-Khalbawi dina kitab Mishkatul Anwar. Nah si begitu mulia na duduk di gigireun jalma alim, nah si makan bareng sareng orang alim teh begitu gede pahalana, nya kitu deui jalan bareng sareng orang alim teh begitu gede pahalana. Wa an aliyin karramallahu wajhahu sareng katampi ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
annahu qala bahwasanya nyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos sasauran. Saur Kangjeng Nabi sa'altu kaula kantos naros Jibril ka malak Jibril an ashabil ilmi tentang jalma-jalma anu memiliki ilmu. Faqala maka teras ngawalar malak Jibril saur malaikat Jibril hum ari jalma-jalma anu memiliki ilmu suruju ummatika di dunia wal akhirati eta teh pelita lampu obor pikeun umat-umat anjeun di dunia nepi ka akhirat. Tuba maka berbahagialah liman pikeun jalma arafahum anu mengenal dengan orang-orang yang berilmu, anu daek bergaul dengan orang-orang berilmu, anu daek mencintai ka jalma-jalma anu berilmu. Wal wailu dan celakalah sakali deui wal wailu dan celakalah liman pikeun jalma an karahum anu inkar ka jalma-jalma anu berilmu wa abghadahum sareng celakalah jalma-jalma anu benci ka ahli ilmu. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan orang sadayana sing termasuk orang-orang yang mencintai para ulama. Mudah-mudahan orang sadayana sing selalu dikumpulkeun sareng para ulama. Mudah-mudahan orang selalu diberikan rasa cinta, ingin bertemu, ingin berkumpul sareng para ulama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ieu keterangan dikutip ku Syekh Utsman Al-Khalbawi kawashi wallahu a'lamu bissawab.